Cicak cicak di dinding, diam diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap hap lalu ditangkap. Aduh iya, jadi pernah ada bekas jadi rentir bangkrut, aduh pusing nih. Jadi apa lagi nih ya? Oh, yang penting ngarokok bela mantep. Aing jadi tuh bos ojol-ojolan je. Duitnya loba tuh, wow mantap ini duit. Oh mantap pokoknya mah sedap. Aduh pusing ieu lah. Deuk lebaran haji isuk duit teu boga. Boga PCX hiji ieu lah, gadekeun bae ya. Abah koplak sugan laku 5 juta mah ya, digadekeun lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Bah. Bah koplak kenal ieu? Kenal. Hah? Kenal. Kenal. Kenal ka saha? Jadinya. Ih, urang mun teu kenal ya. Ulah ieu datang ka dieu ieu. Oh. Naon oh. Main oh bae ngomong ge encan. Bener meureun ohelan. Aduh, ieu datang kula ka dieu ngagadekeun. Oh, gadekeun naon eta? Motor. Oh, motor naon eta? PCX. Bagus amat. Hah? Bagus. Ieu mah merek mini meureun nya. Kan cocok sama dinya mah. Hah? Cocok. Merek mini ieu mah. Atuh cocok, kadinya naik di dieu ye. Oh, tok boncengkeun tuh. Dinya naik di dieu. Boncengkeun. Sesuai pan di motor leutik. Jelema leutik. Atuh boncengkeun. Nah, kagak ada motor PCX 5 juta. Oh, 5 juta ada. Cocok ya, cocok tuh pas. Saukuran yang dirinya mah. Oh, koncena aya. Aya, kalau kunci. Mana eueuh ja. Aya. Di kantongan meureun. Oh, tadi kuncinya kemana nya? Iya, otomatis sih mah. Otomatis. Pakai remote, titut titut gitu. Oh. Itu atuh duitna. 5 juta. Terus kaweh we sih. Kasih jasa oh, gitu mah. Hitung bae hitung. Aya barang eta bisi leuwih atau kurang gitu. Ya nuhun ya. Oh, hitung eta itu. Mau hitung. Oh, langsung bae. Oh, langsung bae. Nuhun ka mata? Hah? Ka mana? Iya. Nuhun nya. Oh iya, motor PCX kos kieu sih merekna. Oh, nanti tumpakan we nya. Aduh, man, liar man. Liar aing. Liar kunaon tuh? Dek lebaran. Oh, ini dek lebaran ya orangnya. Oh, batur mah. Isukan lain? Hah? Isukan ya? Oh, isukan tah. Masalahna naon? Atuh batur mah deui daging. Nah, terus? Anu baru daging duit eueuh. Masih. Siapa kemarin duit pinjaman mah aing ah 100 we. Duit aing duit mah teu boga jujur bae. Tapi lamun sia neuk nginjem aya ku aing. Di mana? Aya ngaranna Bakok lah. Nu bener sia. Antar atuh aing ka ditu. Hayu nu diantar mah. Tapi jelema galak teu? Aing galak mah tuh rada koset saeutik. Aduh, aing mah dibere moal nya. Dibere, hayu. Poin diantarkeun. Ayo tuh ke sieun ngomongkeun nya. Ah, siap. Aduh, ayo. OTW lah. Ayo. Tumben ieu orang miskin eueuh nginjem duit. Biasana sok nginjem duit lebaran haji kieu. Pan aing orang kaya. Paling kaya di Tangerang nomor 10. Ah, mantap, biasana sok nginjem duit ya. Duit aing kaya baraha ieu lah. Oh. Dibere moal. Dibere. Duit aing kaya baraha nya ieu nya. Hasil ngajual embe. Hiji, dua, tilu, ngajual kebo ya, ngajual sapi, ngajual onta amun aya mah. Oh, onta mah eueuh horengan aja embe. Aya embe, sapi, kebo. Wow, asa kieu duit aing. Pas ngajual. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah. Ah. Ya, pulang ya ya. Naon? Ya nganter babaturan ya. Bah. Bah, orang nganter babaturan tah neuk nginjem duit. Ngarinjeman duit bae mah ya hese. Bere besi aja. Oh. Oh, atuh. Oh, tah, dinya ngomong bae tah jeung tah. Wah, urang neuk itu nah perlu nya. Bere nya. Ya, ya. Neuk meuli embe cenah. Ada yang Nuhun, man. Oh. Wah, Hah? minjem duit kula. Oh, aing kan ngitung duit ya. Aing geus bosen ngitungan duit bae. Loba amat eta. Loba ya. Minjem atuh 100 mah. Oh, 100 kadang ngagorokan anak buah lah nya. Oh. Pong, kadis ya, hitungkan duit ya. Siap, gua koplak. Aya naon ya, ngagorokan. Ya, hitungkan duit, aya nu nginjem duit. Oh, oke, siap. Ba Abah koplak. Ah. San nginjemna? Tah? Kula, kula. Eh, jore amat di mana? Oh, Itu nah. Hitung kan. Oke, 100. Minjem berapa duit? Kopi saya. Tah, Abah. Ah, minum bae. Nginjemna berapa duit? Ayeuna baraha eta? Eh, loba duit mah. Duit Ya. mah doke mah badag. Atuh asal kabeli embe hiji bae. Oh, hendak lebaran haji nya? Heeh. Isuk poe Senin. Hiji. Coba, Bah, mana, Bah? Hiji. Dua. Tilu. Opat. Lima. Genep. Geus 600 cukup meureun? Ah, cukup. Nah, eta. 600, Bah. Ya. Eta mayarna 1 juta. Oh. Panggil amat. Atuh heuh. Aduh, kumanya tapi butuh sih. 600 jadi 1 juta nya. 1 juta. Heeh. Ditambahanna 400. 400 nya anakna nya. Anakna, anak kan pan duit kuari mah. Anakan nya. Oh, mun teu anakan mau air mere minjem duit. Oh, nya. Oh. Aduh, Anak Nah, itu, bodoknya. ya. Aduh, Nah, itu. aduh. Kumanya. Aduh, heuh nuhun ya. Heeh. Ieu baroke ieu sesana ieu. Para duit teh eta, Loba keneh. hitung bae. Oh, geus tangkula we nya. Oh. Geus lah. Alam jada duit aing dibawa kabur dasar ompong.